Wilujeng patepang deui pamirsa dina acara anu maneh nyaeta Gentra Kahuripan. Hiji acara anu ngaguar patula-patali hal-hal karohanian dumasar kana bebenaran Alkitab. Pamirsa anu dipikaasih ku Gusti Yesus, Alkitab nyeratkeun kalayan jentre yen Gusti Yesus teh pupus di kai palang, teras dikurebkeun. Tapi dina dinten anu katilu mantena gugah deui ti alam maot ngawonkeun maot. Patali sareng ngawonkeun maot ieu nu janten tema paguneman urang danget ayeuna dina acara Gentra Kahuripan. Pamugi tiasa janten berkah kanggo pamirsa sadayana. Namung satu acana mangga tampi kidung rohani dina pirigan kacapi suling anu bade didugikeun ku Ibu Rita anu judul kawihna nyaeta Gusti Yesus. Pamugi tiasa janten berkah kanggo pamirsa. Gusti ieu abdi sumujudkeun pangkon anjeun sejang ngaulang ngabaktos ka Gusti sapopoeusna anjeun dipentang disalib pupus ngakeun kasih abdi. Reh Gusti bangetnya asih kasim abdi sadayana. Gusti Yesus anu agung, Gusti abdi anu estu. Sembahan dunia akhirat juru selamat panutan. Duh Gusti sumujudkan pangkon anjeun sejang ngaulang ngabaktos ka Gusti sapopoeusna anjeun dipentang disalib pupus ngagem kusip abdi. Reh Gusti bangetnya asih kasim abdi sadayana. Gusti Yesus anu agung, Gusti abdi anu estu. Sembahan dunia akhirat juru selamat panutan. Gusti Yesus anu agung, Gusti abdi anu estu. Sembahan dunia akhirat juru selamat panutan. Hatur nuhun Teh Rita, Pak Kang Willy, Oge Kang Diki. Mohon pamugi pamirsa nampi berkah ngalangkungan kidung rohani nu parantos dipidang ke nembe. Amin. Mohon parantos sumping nyarengan sim abdi narasumber urang nyaeta Bapak Purnawan. Wilujeng sumping Pak, kumaha damang? Sae, sawalerna. Sae Pak, puji Gusti. Mohon Pak, dangan ayeuna orang bade ngagunemkeun patali sareng ngawonkeun maot. Mohon urang tos disarengan ku seueuran ieu Pak rengrengana. Mohon nyandong Teh Vera, Ibu Ida, oge sareng tim anu tadi tos ngadugikeun kidung rohani. Mohon mangga atuh saha nu bade ngawitan paguneman urang. Abdi heula tadi margi abdi nu kahiji di absen. Oh. Mangga. Tos diidem-idem padahal. Tos di dieu tos kieu teh kaluhur. Oh gitu nya mangga mangga. Tos nu perkawis Gusti Yesus dipentang di kai salib teh. Salah sanama seueur anu cangcaya. Bahkan dugi ka teu percanten. Nah leres Gusti Yesus teh di salib teh anjeunna gitu atawa napi apa aya nu sanes atawa napi kumaha eta teh Pak. Urang tangtos patali sareng hal kajantenan eta kumargi eta tos janten patokan keimanan dan tos dadasarna oge sanes tis bahan-bahan saluarin Alkitab. Tapi bahan anu kumaha diserat dina Alkitab leres. Tangtos upami urang hoyong dikiatkeun atanapi hoyong ningal buktos saluran Alkitab aya oge. Tapi tangtos kedah
bahan-bahan anu kinten-kinten diseratna sajaman. Sareng dina waktos Alkitab ieu diserat. Numutkeun kasaksian Alkitab, cobi urang-urang tinggal sasarengan, ngawitan urang tinggal dina Matius 16. Matius 16. Cobi. Urang ningal sawabara buktos we kumargi tangtos henteu nyekapan waktosna. Tah, 16 ayat 21 heula. Dios ka abdi kitu mangga. Di semet harita Yesus mimiti nyarios sabalakana ka murid-murid saurna. Kami teu meunang henteu kudu ka Yerusalem, kudu nandangan sangsara di ditu, dikaniaya ku para kokolot, ku imam-imam kapala jeung ku guru-guru agama Yahudi. Kami bakal dipaehan tapi sanggeus maot tilu poe bakal hirup deui. Ka Gusti Yesus tos terang ti awatna di awalna keneh nyarioskeun ka murid-muridna dina raraga nyiapkeun murid-murid kangge lebet kana babak anyar kahirupan ieu tos dipedar dina tepangan nu tipayun yen ieu ngabuktoskeun ka urang yen Gusti Yesus Kristus terang paos yen anjeunna anu kedah ditentang nandangan kasangsaraan dina akai dipalang. Tapi sajabi hal anu tos ieu secara panginten upami ngangge bahasa dengan mah secara kognitif Gusti Yesus tos terang yen anjeunna anu kedah dipentang teh, tapi aya buktos-buktos anu sanes deui. Cobi urang tinggal ayeuna dina Lukas 23. Injil Lukas 23. Injil Lukas pasalna anu ka 23 urang aos ayatna anu ka 34 Ibu. 34 mohon pangaos ge. 23 ya 34. Sumuhun. Yesus ngalengis. Duh ama hapunten kalepatan ieu jalmi-jalmi reh teu terangeun naon-naon kana kalakuanana kieu. Anggo mohon tos. Anggoan anjeuna dilotrekeun dibagi-bagi. Ieu oge ngabuktoskeun saha jalmina anu nuju sangsara nandangan kanyeri anu sakitu abotna sateu acan dipentang dina kayi dipalang anjeuna dirangket 38 kali rangkedanana ku pecut anu tungtungna tilu di unggal tungtungna ngangge logam janten dibabukeun 38 kali janten 117 panginten bohak dina tonggongna dina nandangan kasangsaraan sapertos kitu henteu keuheul henteu ijin henteu ngewa henteu henteu dengdem tapi malih mah ngadugikeun syafaah ieu saluyu sareng piwulang anjeuna. Anjeuna oge ngawulang hiji waktos urang kedah nyaah ka musuh oge saurna. Janten ieu ngalarapkeun piwulang kognitifna ku dilaksanakeun dilarapkeun dina kahirupanana anjeuna tiasa ngahampura. Janten henteu gampil jalmi anu ngalaksanakeun sapertos kieu ieu tangtos ngabuktoskeun dieun ieu teh Gusti Yesus Kristus anu dipentang di kayu palang. Lajang ayat 43 na Ibu. Mohon mangga 43. Yesus ngawaler sing percaya poe ieu maneh bakal rerejengan jeung kami di Pirdus. Tah ieu didugikeun ka Gusti Yesus Kristus ka hiji jalmi anu dipentang sasarengan sagedengeun anjeuna. Kumargi anjeuna percantan ka Gusti Yesus Kristus, anjeuna ngangkeun dosa, anjeuna nyaur ka Gusti Yesus Kristus supados Gusti Yesus emut ka anjeuna dina waktos Gusti Yesus dugi ka kerajaan Rama. Saur Gusti Yesus di dieu disanggemkeun sing percaya poe ieu maneh bakal rejengan jeung kami di Pirdus. Saha jalmi kaungan kawenangan masihan kepastian yen ieu jalmi bakal ditampi di Pirdaus. Kajabi anu kagungan kawenangan. Patali sareng Pirdaus ieu saha Gusti Yesus ku anjeun. Ieu hiji kepastian jalmi sanesu. Moal tiasa masihan kepastian upami sanes anu kagungan kalaluasaan kawenangan kawasa patali sareng saha-saha jalmi anu tiasa lebet ka Firdaus. Janten ieu paling sakedik tilu
tilu buktos yen anu dipentang teh sanes jalmi sanes tapi Gusti Yesus Kristus. Leres-leres mohonnya. Leres mohon mudah-mudahan atuh anu cangcaya ka ieu nama tos buktos dibuktoskeun yen Yesus Kristus mohon kesaksian Alkitab yen anjeunna anu dipentang di kayu di palang. Mohon hatur nuhun Bapak mohon mangga. Betul Pak. Panginten aya deui anu tiasa ngabuktoskeun yen anjeunna Gusti Yesus kumanten anu pupus teh. Mohon. Nyata dina gugahna Gusti Yesus di antawis anu maraot ge. Eta tangtosna ge negeskeun yen memang anu pupus teh nya anjeunna kitu. Sanes kitu Pak. Oh leres pisan kumargi saha jalmina anu tos pupus tiasa gugahnya lira. Mung Gusti Yesus ku anjeun. Memang numutkeun kasaksian kitab Injil aya tilu jalmi anu kungsi digugahkeun deui ku Gusti Yesus Kristus. Anu kahiji murang kalih anu nembe pupus teu acan dikurebkeun kumagi ramana nuju milarian Gusti Yesus nyuhunkeun tulung. Tapi dina waktos anjeuna miang milarian Gusti Yesus ieu murang kalihna kabujang pupus ku Gusti Yesus digugahkeun. Aya deui hiji jalmi anu nuju di canak bade dikurebkeun tepang sareng Gusti Yesus di jalan digugahkeun ku Gusti Yesus Kristus. Malih mah anu katilu tos dikurebkeun opat dinten. Terus mohon. Nuju ku Gusti Yesus di piwarang eta liang kuburna dibuka. Anu sanes nyarioskeun atos opat dinten, maksana tos bau, tos buruk. Tapi ku Gusti Yesus digugahkeun, tapi eta kawasa Gusti Yesus Kristus. Tapi nu gugah nyalira teu aya. Gusti Yesus Kristus anjeunna gugah nyalira. Tah ieu ngabuktoskeun yen anu ngagem kahirupan hungkul, anu tiasa gugah nyalira. Saha anu ngagem kahirupan? Numutkeun kasaksian Alkitab, Gusti Yesus numutkeun Injil Yohanes anjeunna nu ngagem kahirupan. Malih mah disanggemkeun dina Injil Yohanes anjeunna nu nyerenkeun nyawa dugikeun ka tias pupus dina kayu di palang, tapi anjeunna kagungan kawenangan kangge nyanak deui eta nyawa. Ieu kasaksian Gusti Yesus Kristus janten kumargi Gusti Yesus anu gugah anu maot satosna tilu dinten gugah deui ieu ngabuktoskeun yen anu ditentang anu pupus Gusti Yesus ku anjeun tangtos ieu hal anu kahiji anu kaduana sateuhacan kajantenan Gusti Yesus tos nyarios. Nyarios ka murid-muridna anjeunna bakal dikaniaya, anjeunna bakal nandangan kasangsaraan, anjeunna bakal dijagrakeun di kursi pengadilan para imam, malih mah disanggakeun cenah ka pengadilan orang asing deungeun-deungeun atos tos carioskeun ku Gusti Yesus ka murid-muridna. Anjeunna bakal pupus dikurebkeun gugah deui dina dinten katilu. Nyeples kajantenanana. Dina dinten katilu anjeunna gugah deui. Ieu ngabuktoskeun yen anu nyarios sareng anu ngalaman jalmi nu sami. Janten ieu perkawis buktos anu teu tiasa diwagel. Yen kajantenan eta kaalaman ku Gusti Yesus Kristus kumargi sate acana oge dicarioskeun ku Gusti Yesus Kristus. Janten aya dua perkawis anu kurang diemut kahijina yen kajantenan eta kaalaman ku Gusti Yesus ku anjeun kumargi anjeunna parantos ngarancang anjeunna parantos ngadugikeun anu kadua janten kedah diemut ku urang yen maot oge tos dikawonkeun ku Gusti Yesus Kristus anjeunna ngawonkeun maot anjeunna gugah deui di antawis anu maraot ieu oge kedah janten kayakinan urang yang kasaksian anu diserat dina Alkitab sadayana diserat sanes dina perkawis ngabela ajaran anu kurang disebat ayeuna panginten tiasa disebatkeun ajaran kekristenan tapi anu nyerat Injil ieu nyaeta nyeratna ngangge nada masihan terang ieu kajantenanana sanes nadana bahasa deungeun mah apologetis ngabela ajaran sanes tapi ngawawarkeun naon anu janten anu kajantenan. Tadi disanggemkeun tiasa wae nyuhunkeun buktos ti seratan-seratan saluareun Alkitab tapi kedah nu sajaman. Aya anu nyerat ahli sejarah nya eta anu namina Yosepus. Yosepus ngadamel laporan-laporan patali sareng kajantenan-kajantenan sabudreun atau sanepi sajaman sareng kajantenan eta. Dina seratanana disarioskeun patali sareng Gusti Yesus anu ditewak, anu dijagragkeun di pangadilan, anu di
pasihan vonis hukuman mati lajeng ajina dikurebkeun deui. Eta dina seratan sejarah anu sajaman. Ieu buktos saluareun Alkitab. Tapi sanaos kitu anu janten da dasar kayakinan urang tangtos Alkitab. Kumaha Alkitab ku anjeun anu nyarioskeun yang satu acan kajantenanana Gusti Yesus tos nyarioskeun. Yang anjeuna bakal mayunan perkawis-perkawis anu nyaeta salajengna kaalaman. Nandangan kasangsaraan, dijagrakeun di payuneun kursi pangadilan pangeran, pupus pisan dikurebkeun gugah deui di antawis anu marawat. Dan ieu janten da dasar utami upami Gusti Yesus Kristus henteu maot dina kayu di palang. Tantos kakarestenan teu aya. Aya hiji deui, aya hiji perkawis deui. Nyaeta saparantosna Gusti Yesus gugah di antawis anu marawat. Numutkeun kasaksian Alkitab 40 dinten. Gusti Yesus sababaraha kali nepangan murid-muridna. Lajeng murid-muridna anu kawitna kasingsieunan nampi kakiatan deui, kagungan iman deui, ngagedur deui imana kumaha tepang sareng Gusti Yesus Kristus, salajengna lungsur suci. Murid-murid janten kagungan kawibawaan ngawawarkeun wartos Injil, sanaos dikekeyak, sanaos ditewak, sanaos aranjeuna oge diwagel kangge ngeneraskeun wartos kabingah ieu, aranjeuna tetap ngawawarkeun wartos Injil ieu ngabuktoskeun oge yen sanaos aya tantangan malih mah aya anu rugikeun ka syahid. Kersa janten syahid upami Gusti Yesus henteu gugah di antawis anu marawat, wah cilaka pisan eta jalmi, bodo pisan eta jalmi, kudu kersa sahid kangge kajantenan anu saurna mung bohong dongeng. Tapi ngabuktoskeun yen para rasul reres-reres iman Gusti Yesus gugah di naon margina tepang. Malih mangiatkeun murid-muridna, masihan amanat ka murid-muridna, muridna ngawarkeun Injil. Ieu buktos anu luar biasa yen jalmi-jalmi dirobih deui ku Gusti Yesus kumargi kawasa kabangkitan anu ngawonkeun maot. Nah, kitu-kitu. Matur nuwun, Pak. Janten hal naon anu utami gitu kanggo urang emut patali sareng gugahna Gusti Yesus Kristus ngawonkeun maot eta. Wah, saya patarosana, Pak. Patarosana saya kangge naon kangge urang sanes. Naon hubungana sareng urang gitu ya, Pak? Cekap mung kangge kapercantanan anu disebutkeun tadi secara doktrin hungkul. Cobi urang tinggal da dasar ieu kangge pangwaler patarosan tadi dina kitab Rum. Dina kitab Rum pasalna anu kagenep. Rum pasal anu kagenep. Urang tiasa ninggal rada panjang ieu ngawitan ayat kalima cobi pangawaskeun ieu eces hal anu kedah diemut kangge urang. Ku sabab urang geus ngahiji jeung Kristus sarta maot bareng jeung anjeuna, nya kitu keneh urang bakal dihudangkeun tina maot saperti anjeuna bakal hirup ngahiji jeung anjeuna. Amin. Teras-teras. Sarta urang terang yen hirup urang anu heubeul geus paeh bareng jeung Kristus dina salibna, eta hirup anu pinuh ku dosa teh dilebur supaya henteu kajajah deui ku dosa. Teraskeun. Kapan aring geus maot mah jelema teh leupas tina pangaruh dosa. Ku sabab geus maot jeung Kristus, urang percaya yen hirup oge bakal bareng jeung Kristus. Teras-teras geulis. Sabab urang terang Kristus geus digugahkeun tina maot. Moal pupus deui, moal maot moal kawasa deui ka anjeuna. Maot anu disorang ku Kristus teh nya eta maot tina dosa. Dosa moal kawasa deui ka anjeuna. Ayeuna anjeuna hirup jumeneng jeung Allah. Aranjeun oge nya kitu kudu ngarasa yen diring geus maot tina dosa. Tapi geus hirup deui jeung Allah ku jalan Kristus. Yes. Secara keyakinan umi urang iman ka Gusti Yesus Kristus hartosna ngahijikeun diri, sumerah diri ka mentena, sapertos Gusti Yesus parantos maot dina kayu di palang saurna. Lajeng gugah deui ngawonkeun maot, ngawonkeun kawasa dosa. Nah, janten dina hal ieu disanggemkeun dua kali urang ngahijikeun diri sareng maot Gusti Yesus Kristus, tapi oge urang ngahijikeun sareng mantena dina gugahna deui kahirupan anu kapungkur, tos
ngiring maut terus teu kawasaan deui ku dosa kumargi iblis oge anu nyaeta jantan anu ngadorong-dorong supados urang hirup dina kaayaan dosa parantos dikawonkeun ku Gusti Yesus Kristus dina kaayaan di Palang. Teu aya deui kawasana sanaos dina kitab Petrus disanggemkeun iblis saperti singa. Geuar gaur tapi salersna eta singa teh tos ompong. Terus teu aya kawasana. Aku mah geus tos dikawonkeun ku Gusti. Ngamunying sieunan hungkul. Memang seueur jalmi nu teu terang, yan iblis parantos dikawonkeun. Kawasa dosa parantos dikawonkeun. Aku margi upami urang kasingsieuna nyilahkeun dirinya nyalila. Tapi upami urang terang boleh kerken we maneh teh geus ompong. Si iblisna yang teu bakal ingkah. Janten izin pangitu ya. Kumargi di Selat Yakobus sanggemkeun serengkeun diri ka Gusti lawan iblis. Laris. Iblis bakal kabur saurna. Janten sapatos ieu ngahijikeun diri ka Gusti, nyarengkeun diri ka Gusti, ngahiji sarang pupusna Gusti Yesus. Oge ngahiji dina gugahna Gusti Yesus Kristus hirup kagungan pangharepan. Janten larapkeunan anu salajengna upami urang tos ngahiji sareng Gusti Yesus Kristus ke dina waktos nah urang oge dipundut urang dikurebkeun aya hiji pangharepan ageung urang oge digugahkeun deui nampi kahirupan anu anyar di lebet Gusti Yesus Kristus. Janten upami tos percantan ka Gusti Yesus Kristus dina waktos dipundut ieu teu kedah kasingsieunan. Ieu mung sakadar ngalih alamat. Ngalih alamat kumargi ke bakal sasarangan sareng mantena. Kumargi digugahkeun sasarangan sareng mantena. Janten tiasa wae ieu diemut diapalkeun dina kitab Rum ieu janji anu leres-leres ngageungkeun manah urang. Kitu geulis. Pak Abdi hoyong ngiringan ya, katinggalna tos hangat gitu ya. Mohon Abdi hoyong uninga Pak, naha nyondong buktos-buktos anu sanes patali sareng jalmi-jalmi anu percanten yen Gusti Yesus teh parantos ngawonkeun maot, iman yen Gusti Yesus parantos ngawonkeun maot, ayan teu Pak buktos-buktos anu sanes. Ya, salersna buktos-buktos anu sanesna tiasa katinggal dina kahirupan aranjeuna. Kumargi kawitna sateu acan Gusti Yesus gugah, murid-murid anu 12 oge nyarumput. Nyamuni kumargi kasingsieunan, margi guruna tos dikaniaya, dugikeun ka pupus, di kumargi tos difonis hukuman. Janten aranjeuna oge kasingsieunan ku urang Yahudi nyarumput. Boa-boa abdi oge kitu eta nya. Tapi sapertosna Gusti Yesus gugah, Gusti Yesus nepangan aranjeuna ka wantuna hadir deui. Komo deui saparantosna Gusti Yesus Kristus ngalungsurkeun Roh Suci nyarengan para murid. Para murid kagungan kawantun, cobi Petrus anu tilu kali nangken henteu percantan henteu kenal sareng Gusti Yesus Kristus tungtungna saparantos Pentakosta anjeuna anu ngadeg anjeuna anu kutbah karibuan jalmi di Yerusalem. Buktos yen akibat atanapi hasil tina kapercantanan gugahna Gusti Yesus Kristus ngajantenkeun jalmi anu kasingsieunan oge janten jalmi anu pinuh ku kawantun, pinuh ku wibawa dugikeun ka 3000 jalmi nyarenkeun diri sumerah diri percantan ka Gusti Yesus Kristus. Salajengna dina Injil Matius aya cariosan bohong malih mah serdadu-serdadu Romawi di pasihan artos supados ngabohong yen Gusti Yesus sanes gugah tapi mayitna aya nu maling saurna kitu. Tah ieu disebarkeun ku para imam cariosan anu sapertos kitu tapi tos kabuktoskeun yen Gusti Yesus Kristus leres gugah nepangan murid-murid murid-murid kagungan kawantun dugikeun ka aya anu kersa tadi disanggemkeun ku kersa jantan syahid upami ku perkawis kabohongan maknyanya sahidnya kesah sahid patali sarang dongeng kawantun anu leres-leres kumargi anjena helok ku kawasa gugahna Gusti Yesus Kristus ngawonkeun maot. Diserat dina rasul-rasul genep ayat ka-7 urang tiasa ningal di, ya, dina hal ieu rasul-rasul genep ayat 7 cuy pangawas kini bu pangandika Allah beki sumebar anggota pakumpulan beki nambahan malah loba imam nu jadi palercaya ka Yesus. Imam oge seueur anu percantan ka Gusti Yesus. Panginten imam-imam ngemut
kapungkur ayah carios kieu jigana ngaros dibobohong ku babaturan imam sanes janten imam-imam ieu ngiring percantan ka Gusti Yesus Kristus kumargi anjeuna yakin yen kapungkur panginten parantos di janten nanti di nampi wartos bohong tira rencanganana ti kolegana tapi saatosna ngadangu leres-leres ningal buktosna seueur mujizat kajantenan jalmi percantan jalmi kersa sahid sagarupi anjeuna oge palercantan ka Gusti Yesus Kristus jamaah tiasa hadir sumebar ka mana-mana sanaos aya panganiayaan tetep jalmi percantan ka Gusti ieu ngabuktoskeun yen ieu kawasa maot leres-leres kagungan wibawa ngarubih kahirupan. Wah, saya pisannya. Katingal naon masih keneh seueur mah bade ditaroskeun. Patari sareng hal ngawonkeun maot tapi hapunten papur waktosna tos henteu nya kapan deui. Mungkin urang nyambung deui pangintennya. Mohon hatur nuhun pisan Pak. Mohon. Kitu pamirsa, pamugi paguneman anu patali sareng ngawonkeun maot ieu tiasa janten berkah kanggo pamirsa sadayana. Abdi nyendekeun hiji hal anu penting yen Gusti Yesus leres-leres gugah ti alam maot ngawonkeun maot kumargi mantena anu janten Allah anu estu Allah anu tos gugah ti alam maot oge Allah anu masihan kaunggulan ka urang sadayana. Alkitab nyebatkeun, Alkitab nyeratkeun seueur buktos yen Gusti Yesus teh leres-leres tos gugah ti alam maot. Ieu tangtos kedah janten pangemut kanggo urang sadayana. Naha urang leres-leres yakin yen Gusti Yesus kumanten parantos ngawonkeun maot. Naha urang oge masih kene hangham percanten atanapi henteu ieu waktosna. Pamirsa tiasa nyandak kaputusan yen Gusti Yesus leres-leres gugah ti alam maot masihan kaunggulan kanggo urang sanes mung saukur hal jasmani tapi hal-hal rohani. Sakali deui pamirsa pamugi pagunemen ieu tiasa ngiatkeun iman urang, tiasa ngabantos urang, tiasa langkung lebet deui kanggo percanten ka Gusti Yesus. Bilih ngandong patarosan pamirsa tiasa nelepon atanapi SMS ka nomor telepon anu tiasa ditinggal ku pamirsa sewang-sewangan. Mangga atuh urang bade mungkasan, abdi nyuhunkeun Ibu Ida tiasa ngadoa kanggo urang sadayana. Mangga atuh sami-sami urang tumungkul. Nun ama anu linggih di sawarga, anu sapa paosna dipuja sareng dipuji ku abdi-abdi sadayana. Dina danget ieu abdi ngahaturkeun nuhun ama dina pagunaman ieu abdi langkung dikiatkeun iman abdi yen abdi sabi sadayana ieu teh ciptaan anu enggal. Mugi Gusti masihan kakiatan ka abdi-abdi sadayana supados abdi tiasa mintonkeun hirup anu leres, hirup anu sapagodo sareng Pangeran. Nun ama dina danget ieu oge abdi ngadoakeun kanggo para para wargi sadaya bilih dina danget ieu aya dina karereged sagala rupi permasalahan nuju teu damang abdi nyangakeun aranjeunna ka pangkon ama dilebet ama teu aya anu mustahil. Amin. Ama mangga nyangakeun diri abdi masing-masing ama pandada ieu disambut dilebet Gusti Yesus juru selamat abdi Gusti abdi sadayana. Amin. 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 Hatur nuhun. Sami-sami Ibu.